Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa hukiya sareng dihikayatkeun naon annahu sanyana kalakuan matat eta maut saha imro'atun hiji awewe mutabarrijatun nusok nembongkeun kana papaes ae mubarizatun tegesna nu nemrakeun lizinati kana papaes perhiasan masyatan barina anu lempang bainar rijali di antara pirang-pirang lalaki faro'a teras ningali ha ka itu imro'ah saha ba'du ahliha sapalih keluargana itu imro'ah finnaumi dina waktos kulem waqad aradot jeung nyata ngadeuheus itu imro'ah atau wanisa alallahi ka Gusti Allah Ta'ala fi siyabi ruqokin dina pirang-pirang pakaian anu ipis bidomir ro'i ku didomahkeun rokna fahabat teras nebak itu punten naon rihun angin fakasapat tuluy muka keun itu rih ha ka itu imro'ah fa'arodo teras ngabalieun sa Allah Gusti Allah anha ti itu imro'ah wa qala sareng ngadawuh Allah khudu kudu nyokot maraneh kabeh biha ka itu imro'ah gata simali kabelah kenca aina hiyatihi tegesna kabelah kenca ilan nari kana neraka fainnaha maka sanyana ieu imro'ah ai hadhil mar'ah tegesna ieu awewe kanat bukti itu imro'ah minal mutabarrijati eta ti pirang-pirang awewe anu nembongkeun ngadohirkeun kana papaes ail mubarrizati lizinati tegesna nu nembongkeun nu ngabohirkeun kana perhiasan wal muhasinati jeung anu sok nyieun kahadean atawa lisai kana perkara di dunia wa hukiya sareng dihikayatkeun pun sakitu bahwa dihikayatkeun aya hiji awewe anu sok nembongkeun kana perhiasana di hareupeun lalaki sejen bainar rijali teh lalaki deungeun maka dina waktos ngimpena kuk sebagian keluargana eta awewe teh keur make pakaian anu ipis tuluy katebak ku angin tuluy muka awakna atau pakaianana dugikeun ka Allah ngabalieur ka eta awewe sehingga saur Allah cokot eta awewe teh nu sok make perhiasan maksudna cokot eta awewe
anu make baju nu ipis teh kabelah kenca, ai kabelah kenca teh naon maksudna? Nahiyatihi ilan nar, kana neraka. Jadi kieu di dunia awewe sok nembongkeun kana dangdanana kasaha kabatur kalalaki deungeun-deungeun, padahal di hareupeun Allah mah awewe nu kitu teh nyaeta awewe nu nembongkeun kana pakaian nu pang ipis-ipisna. Dina pada harti siga we awakna katutupan padahal awakna teh kabuka. Katebak ku angin oge kabuka. Dugikeun ka palebah kabuka eta pakaian anu ipis Allah ngabalieur ka eta awewe. Maksudna Allah moal ningali kana pakaian anu alusna, moal ningali kana dangdanan anu alusna ku sabab eta awewe nembong-nembongkeun ngadohirkeun ka lalaki nu deungeun-deungeun. Teu ditingali ku Allah mah. Justru lamun aya awewe nu siga kitu teh maka hudu bihadata shimali aina yatihi ilan nari, nu kitu mah bakal piasupeun kabelah kenca alias kana neraka na Allah. Sabab eta awewe geus kaasup kana golongan nu sok nembong-nembongkeun perhiasanana di hareupeun lalaki dengan wahukia jeung dihikayatkeun naon annahu sanyana kalakuan Aisyah nu tegasna kalakuan jeung tingkah lama mata eta saman-saman samaot saha jaujul waliyati caroge wali istri Robi'atal adawiyati tegasna Robi'ah adawiyah radhiyallahu anha amin istadzana tah nyuhungkeun izin saha Al Hasanul Basri Hasan Basri saha Ari Hasan Al Basri teh wa huwa sareng Ari Hasan Al Basri min akbari tabiina eta tetep di pirang-pirang gegedena para tabiin wa ashabuhu jeung sahabatna itu Hasan Al Basri radhiyallahu anhum amin ya Allah ya rabbal alamin fituhuli dina asup anhum teh ka itu Hasan Basri sareng ashab fa adina teras ngawidian itu Siti Robi'ah adawiyah lahum ka Hasan Al Basri sareng ka ashab biduhuli kana asup wa arohot sareng ngarumbaykeun ay arsalat tegasna ngarumbaykeun saha Robi'atun Siti Robi'ah satron kana tutup-tutup sitron kana tutup-tutup dikasrini kalawan dikasohkeun sina wa huwa sareng ari itu sitron ma eta perkara yustaru nu dijadikeun tutup-tutup naon bihi itu mah berarti ngangi-angian ditutupan ke salirana teh da bade aya deungeun-deungeun wa jalasa sareng cali Siti Robi'ah waro asitri dina satu kangen tutup-tutup faqala teras nyarios saha Al Hasan Basri wa ashabuhu jeung pirang-pirang sahabatna Hasan Basri anahu sanyana kalakuan qad mata eta nyata geus maot sahabat luka caroge anjeun fahtari takudu milih anjeun Siti Robi'ah min haula izzuhadi itu anu jaruhud man kajalma Siti nu ngersakeun anjeun ka itu man di Siti ka Siti Robi'ahnya lain Sita
Pakola teras nyarios Siti Robiah ngawaler, naam muhun huban kalawan cinta wa karomatan jeung kalawan kamuliaan, walakin jeung tetapi saal tu naroskeun kuring kum kamaraneh kabeh min aklamikum ti anu pang pinter-pinterna ti maraneh kabeh, hatta azwajah sehingga punten hatta uzawija sehingga rek ngawin kuring hu ka itu aklam. Ail aklam tegesna ka nu pang pinterna, ngawinkeun kuring ka nu pang pinterna, nafsi kana diri kuring. Pakolu teras nyarios itu ashabul Hasani, sahabat Hasan al Basri, aklamuna ari anu pang pinter-pinterna ti kami al Hasanul Basri eta Hasan al Basri radhiyallahu anhu, amin. Kieu hikayatna teh Siti Robiah teh dikantunkeun ku nu janten carogena. Nalika Siti Robiah Adawiyah dikantunkeun ku nu janten carogena, beberapa bulan kemudian sabada seep masa idahna eta Siti Robiah Adawiyah dipiwarang milih pisalakieun, milih picarogeun min haula izuhadi, pilih ku anjeun saur sahabat sareng Hasan al Basri. Jang naon make kudu milih, jang numaturan anjeun. Saur Siti Robiah Adawiyah, mangga kuring rek milih kalawan cinta jeung kamuliaan, ngan nu kuring dipilih teh nyaeta jalma nu pang pinter-pinterna ti aranjeun. Saha nu pang pinterna ti aranjeun ku kuring rek dikawin atawa kuring siap rek kawin. Kitu tah. Dikawinkeun ka diri kuring siap. Sahabat Hasan al Basri ngawaler, Siti Robiah, nu pang pinter-pinterna di antara kami teh Al Hasanul Basri, Hasan Basri nu pinter teh. Fakolat ras we nyarios Siti Robiah ay Robiah tu tegasna Robiah, in ajabta mun bisa ngajawab anjeun ka kuring an arbaati masaila tina opat pirang-pirang masalah, paana maka ari kuring zaujatun eta pamajikan laka pikeun anjeun. Faqala teras nyarios Hasan al Basri, is'ali sok nanya anjeun li ka kuring, in wapako lamun maparinan taufik nika kuring saha Allah Gusti Allah, ai akdaro tegesna maparinan kakawasaan Allah nika kuring alal jawabi kana ngajawabna, aja betul tahrek ngajawab kuring ki ka anjeun. Saur Siti Robiah teh kieu, sok atuh lamun teh mah Hasan al Basri nu pang pinterna kuring rek nanya opat masalah. Lamun nu opat masalah ieu bisa dijawab maka kuring jadi pamajikan anjeun. Kumaha saur Hasan al Basri, sok rek naros mah mangga taroskeun ka abdi. Saumpamina abdi dipaparinan kemampuan pikeun ngajawab kana pertanyaan anjeun saur saha, saur Hasan al Basri, kuring rek ngajawabna. Tah dirinya teh tos kitu, faqolat nemewe
naros opat pertarosan hiji di pertarosanana. Fakolat nyarios Siti Robiah naros makana naon takulu bakal ngomong anjeun laumutu lamun maot kuring kharajutu tegesna kaluar kuring minad dunya di dunia muslimatan barina anu muslim nu dina kaayaan muslim au kafirotan atawa dina kaayaan kafir. Qala ngawal saha Hasan Al Basri hada ari ieu ay ma'rifatul khuruji tegesna nganyahokeun kaluarna anjeun tegesna nganyahokeun kaluar ti dunia ma'atil kasifati sartana itu sifat goibun eta teh nu gaib anil khalqi ti makhluk teu dikanyahokeun ku makhluk. Faqalat ras naros deui Siti Robiah Adawiyah makana naon takulu bakal ngomong anjeun idawudi untuk di mana-mana disimpan kuring di kubri dina kuburan kuring wasaala jeung naros nika kuring sahamun karun wa nakirun aqdiru nah kaduga kuring ala jawabihima kana ngajawabna malaikat mungkar wa nakir amla atawa henteu. Faqala teras ngawal Hasan Al Basri hada ari ieu ay ma'rifatu qudratil jawabi tegesna nganyahokeun mampuna ngajawab li su'alihima kana pertanyaanana mungkar jeung nakir amla atawa henteu aidon deui ai kama tegesna seperti perkara goba anu goib naon ma perkara takoda manu geus tila itu mah goibun eta teh nu gaib ti makhluk. Dua tilu pertanyaanana faqala trasna rosli Siti Aisyah Siti Robiah Adawiyah idah husyiro di mana-mana dikumpulkeun saha anasu jama-jama fil mauqif di mauqif yaumal kiamat dina poe kiamat wa tatoyarot jeung haliber naon al kutubu pirang-pirang buku ai kutubul a'mali tegesna pirang-pirang tulisan pirang-pirang amal allati anu katabat nu parantos nulis hakana itu lati kana itu amal akmal saha al malaikatul hafadhatu malaikat hafadhah min khazanati tahtil arsy tina gudang handapeun aras bitat yiririhi ku ngapungkeun angin iyaha kana itu kutub bi amrillahi kalawan parentah Allah taala wa taltasiku jeung antel itu kutub bi unuki sahibiha kana punduk nu ngabogaanana itu kutub sumata hudu tuluy nyokot ha kana itu kutub saha al malaikatu malaikat minal a'naki tina pirang-pirang punduk liuh tu karena nikeun itu malaikat ha kana kutub li sahibiha ka anu ngabogaana itu kutub payung to tuluy dibere sabahuhum sapalihna jama-jama alkitaba kana kitab ai kitaba akmalihi tegesna kana kitab pirang-pirang amalanana itu ba'duhum biyaminihi kalawan belah katuhukna itu ba'duhum ai min amamihi tegesna di payungeunana itu ba'duhum wa huwa maka ari itu jeung ari itu ba'duhum al mukminul muti'u eta jalma mukmin al muti'u anu taat wa ba'duhum jeung sawarehna jama-jama bisimalihi ku belah kencana itu ba'duhum miwaro dohrihi tina satu kangen tonggongna itu ba'duhum
wahwa maka ari itu ba'duhum jeung ari itu ba'duhum al kafiru eta jalma kafir. Pertarosanana teh kieu a'utiha nah dibikeun naon kitabi kitab kuring biyamini ku belah katuhu ambisi mali atawa ku belah kencang. Pakola ngawalarta Hasan al Basri hada ari ieu ma'rifatu i'ta'il kutubi tegesna nganyahokeun merekna pirang-pirang catatan pirang-pirang tulisan aidon deui goibun eta teh nu gaib teu dikanyahokeun ku makhluk atuh goib teh. Faqala teras nyarios narosdi Siti Aisyah nu kaopatnya. Ida nudia di mana-mana digero fil kiamati dina poe kiamat saha parikun hiji golongan fil jannati di surga wa parikun jeung hiji golongan isairi dina neraka sakir. Akunu nah bukti kuring min ahli jannati eta ti ahli surga amin ahli nari atawa ti ahli neraka. Pakola teras ngawalar Hasan al Basri hada ari ieu ma'rifatu kauniki tegesna nganyahokeun buktina anjeun kauniki ka Siti Robi'ah min ahli jannati eta tetep ti ahli surga au min ahli nari atawa ti ahli neraka goibun eta teh nu gaib. Gaib teh dikanyahokeun ku saha? Ku makhluk. Aidon deui ku manusia. Ai kama tegasna seperti perkara goba anu gaib naon mah perkara takodaman Gusti Allah itu mah. Pakolat teras nyarios Siti Robi'ah ai Robi'ah tu tegasna Robi'ah. Aman nah jalma lahun eta tetep pikeun man hamun ari boga cita-cita hadil arbaati anu ieu opat yahtaju eta butuh si jalma ila jaujin kana ngabogaan salaki aw eta parugu atawa jongjon jalma ilah tiari jaujin kana milihna salaki fanduru tah kudu mikir maraneh kabeh ay ayuhas samiuna tegesna hei jama-jama nu ngadenge ila hadhil abidati ka ieu awewe nu tukang ibadah az-zuhad az-zahidati nu juhud tegasna Siti Robi'ah kaifa khofat kumaha sieun itu abidah maksudna mah Siti Robi'ah ya abidah teh Siti ai hadhil abidati tegasna ieu tukang ibadah wahia jeung ari ieu hadhil abidah Robi'atul Basriyah eta Robi'ah al Basriyah. Khotaman khotam taha kana panungtunganana ieu abidah wa ma jeung teu naon hada ieu ail haupu tegasna kasieun ila bisofa ikol biha kajaba eta tetep ku bersih hatena itu abidah min kadurotiha tina kotorna itu abidah warusuhi jeung tumetep ay subuti hikmatiha tumetep hikmahna itu abidah ay ilmiha tegesna ilmuna itu abidah al musahib anu ngabarengan lil amali kana amal beun titik iya ya coba kieu nya Ustaz saur Siti Robi'ah lamun anjeun bisa ngajawab karena pertanyaan anu opat masalah nu opat maka kuring jadi pamajikan anjeun. Saur Hasan al Basri sok taroskeun ku anjeun kuring rek ngajawab lamun Allah maparinan kamampuan pikeun ngajawabna
Naon wae pertanyaanana? Hiji cek Siti Robiah teh kieu naros ka Hasan Al Basri teh. Ya Hasan Al Basri, abi bade tumaros ka anjeun. Hiji, anjeun rek ngomong naon lamun kuring maot tegasna kuring dikaluarkeun ti dunya. Nah kuring teh posisina jalma muslim nalika maot teh atawa kuring teh jalma kafir. Kira-kira ente rek ngajawab kumaha? Saur Hasan Al Basri, masalah maut anjeun muslim jeung kafir kuring mah teu mampu ngajawabna lantaran eta mah barang nu gaib. Goibun eta mah nu gaib anu teu bisa dikanyahokeun ku saha? Ku makhluk. Dijawab ku Hasan Al Basri. Kan eta mah hakna Allah lain hakna jelema. Dua, pertanyaanana. Anjeun rek ngajawab naon di mana-mana kuring diteuneun di jero kubur tuluy malaikat mungkar wa nakir nanya ka kuring kira-kira engke urang di jero kubur bisa ngajawab moal kana pertanyaan malaikat mungkar wa nakir. Saur Siti Robiah teh naros ka Hasan Al Basri. Kumaha walaran Hasan Al Basri? Walaran Hasan Al Basri sami eta oge nu gaib. Abi teu tiasa ngajamin anjeun bisa ngajawab, abi teu tiasa ngajamin anjeun teu bisa ngajawab. Da eta mah hakna Allah, hakna anjeun. Barang gaib eta mah. Tilu, kuring rek naros deui, di mana-mana dikumpulkeun jalma dina poe kiamat. Tuluy we buku catatan amalna teh haliber. Nalika buku catatanana amal haliber tuluy dicanak ku para malaikat, tuluy dicanak ku para malaikat, dibikeun kanu bogana masing-masing. Lamun dibawana ku belah katuh eta pi surgaeun, lamun dibawana ku belah kenca eta pi narakaeun. Mun dibikeun ku belah katuh pi surgaeun, mun dibikeun ku malaikat na belah kenca, berarti eta pi narakaeun. Kira-kira engke urang di poe kiamat ku malaikat teh dibikeunna teh make panangan katuh atau panangan kenca? Saur Siti Robiah walaran Hasan Al Basri sami eta ge barang gaib. Sami eta ge peristiwa gaib nu moal bisa dipastikeun ku jalma ku makhluk keur di dunia. Eta mah Allah mungkin nu tiasa ngawalarna. Repeh deui nah. Nyarios di wae tah pertarosan deui saha teh Siti Aisyah Robiah. Mana idza nudiya fil kiamati farikun fil jannah wa farikun fis sa'ir. Hasan Al Basri pertarosan kaopat. Di mana-mana engke digero dina poe kiamat golongan jalma pi surgaeun jeung golongan jalma pi narakaeun. Kira-kira engke urang di poe kiamat di alam mahsyar urang teh bakal dipanggil teh ti golongan jama-jama ahli surga atau ti golongan jama-jama ahli neraka. Hasan Al Basri ngawalar anjeunana kumaha saur mantenanana ma'rifatu kauniki min ahlil jannati aw min ahlin nari goibun aidon. Eta oge sami peristiwa nu gaib nu teu bisa dikanyahokeun ku manusia di dunia. Geus beres kitu nyarios tah opat pertarosan anu beda-beda dijawab dengan jawaban yang sama. Sadayana barang gaib. Geus beres kitu kumaha tah saur Siti Robiah? Siti Robiah nyarios, oh lamun kitu carana. Lamun kitu carana, naha penting urang kudu boga salaki. Jika kitu tah. Naha penting urang boga salaki. Sakira-kira ku boga salaki urang bisa ngajawab tina nu opat atawa teu kudu. Naon maksudna? Tidak disangemkeun nah ku sabab persoalan anu opat cita-cita nu opat ngabutuhkeun kana ayana salaki atawa jongjon neangan pisalakieun fanduru ayyuhas samiun ila hadhil abidah. Coba berpikir urang sadayana. Naon maksudna? Siti Robiah geus teu mikirkeun kana pisalakieun, geus teu mikirkeun kana nikah,
naon sababna? Sabab Siti Robiah mah nu aya dina pikiranana teh nyaeta khotam taha wa mahada, rasa sieun dina panungtungan hirupna. Nah ieu teh hirup urang teh bakal husnul khotimah atawa henteu. Boro-boro kudu mikir pisalakieun nu aya dina pikiran Siti Robiah Adawiyah teh engke urang mau teh husnul khotimah atawa henteu. Pelajaranana naon? Karena tidak disangemkeun fanduru ayyuhas samihun, pelajaranana jalma nu tukang ibadah masih keneh boga rasa sieun dina akhir hayatna. Ari urang ibadah oge teu rajin sogan ngarasa kakalah jongjon gitu kan. Siti Robiah ahli ibadah nujuhud jami'an sholihah masih keneh gaduh rasa sieun dina akhir hirupna. Urang ayeuna lain tukang ibadah teu boga rasa sieun-sieun acan, berarti jadi pelajaran bahwa urang kudu boga rasa sieun nalika urang nutup akhir hayat urang di dunia samper engke urang di akhirat. Pernah sakitulah ruya an ba'di solihina qala kana li Robi'atal Adawiyah du'aan jami'an.